Iji sarang hiji, sami sarang dua. Lamun bisa ngaji, tangtu bisa ngadoa. Terus dua sarang dua, sami sarang opa. Mun bisa ngadoa, tangtu menang berkah. Terus opat sarang opat, sami sarang dalapa. Mun menang berkat, tangtu bisa barang haka. Terus dalapan jeng dalapa, sami sarang genap belas. Lamun barang hakan, tangtu beteng jadi telas. Terus genap belas jeng genap belas, sami sarang 32. Lamun beteng telas, tangtu ngalaan calana. Terus 32 jeng 32, sami sarang 64. Nges ngalaan calana, tuluy urang lumpat. Terus 64 jeng 64, 128. Lamun urang lumpat, tangtu lumpat ka jalan. Terus 128, 128, 256. Mun lompat ka jalan, tangtu benget asa bengal. Terus 256 minus 10 genah 472. Lamun benget bengap, tangtu era kumitoha. Terus 472 jeung 472, 844. Mun era kumitoha, buru bere kupat. Terus 844 jeung 844, 1888. Nges dibere kupat, bujur mitoha kudu dielapan. Terus 1888 jeung 1888, 3616. Nges menang ngelapan, sirah mitoha kudu dihampelas. Terus 3616 jeung 3616, 6032. Nges menang ngahampelas, balur make gula. Terus 3632 jeung 3632, 6072. Nges dibalur ku gula. Salah 12.64 jeung 12.64 lobat teh. Assalamualaikum. Izinkan kami Bang Kobra dari Boneta akan membawakan sebuah lagu yang mudah-mudahan dapat diterima amalannya. Oke, musik santai, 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 santai. Otot kejang-kejang bergerak sehari-hari. Balik kutang panjang, tandanya susunya panjang. Santai, santai, yuk kita santai daripada barang ngacai. Yuk kita santai daripada bujur ngacai. Yuk kita santai daripada barang ngacai. Yuk kita santai daripada Oke, itu tadi sebuah lagu. Semoga lagu ini memberikan spirit untuk kita selaku umat manusia dalam menghadapi hidup, menghadapi bahtera. Seperti pepatah mengatakan, tilotot kembang dayang, itil coplok dipacok hayam. Oke, tiada kata yang selain indah, tiada kata yang paling indah selain Eplok Cendol. Oke, terima kasih. Wih, jangan.
Oke. Dari tadi kebanyakan oke. Oke lah. Oke, Jang. Belum combro.